Waduh. Si Kang Cepot beda ayo nama Surat Seri wae. Cigana urang terek nanggap kacapi suling di buruan ya. Rek hiburan tiga nama itu teh. Maksudnya naon maksudnya. Apa rek hajat? Rek hiburan kacapi suling anu nyuling. Nanti nyeta suling ajaib. Suling sakti. Suling sakti bro. Ah eta. Suling sakti. Pokoknya mah lamun Kang Cepot hajat, uing merek kaul. Tuh. Kaul neon. Pokoknya merek kaul ngemsi wedding. Aduh ngemsi wedding. Bisa sebalakan karena ngemsi meren. Ngemsi wedding areng nges bang puluh-puluh tahun aja na ngemsi wedding. Nges kawakan juga namanya. Berarti nges bisa lamun gitu. Bisa ngan uweh nu manggil. Weh. Anu ngabon gitu. Payung merendeng. Dua anak weh dewek teh euy. Ayo na teh dewek teh mudah-mudahan ieu teh bener-bener cocok jeung dewek gitu. Tuh, bener-bener rasa teh bener gitu. Da istihoroh mah eukeur ieu ge. Gan klop atuh. Nya doakeun. Ngarah dunungan teh beki dieu teh beki seuri gitu. Si ngararonjong sia teh. Supados teu ngape wae. Supados teu hulang-hulang wae gitu. Hulang-hulang. Nya batur geus ngomongkeun rumah tangga ajol gedang nu kararitu. Da dunungan mah lieur eta. Nya. Dewek mah lieur deuleu. Teu ngarti teu deuh praktekna deuyang. Heeh, da teu kudu diapalkeun kitu mah dipraktekeun. Bisa otodidak nya. Eta mah. Heeh. Nah, mana teh? Aya kitu tah urang. Supados teu meakeun sabun kuring kan nah, eta. Meh awe. Naon sia teh sabun kuring? Eta sabun sok dibawa ka kamar rek naon eta? Make jeung aya sada. Kela teh sana ka bina-bina. Ke rumah kasur mun dibawa. Eta teh keur nyeuseuh bantal semuanya. Moalnya ho sia teh sapre diseuseuh sia teh ku aing. Nya ka bina-bina deui ge. Aduh Gusti Nu Maha Agung, ayeuna rek ngalagunaon Kang Cepot. Dengekeun ngantosan waleran ayeuna teh. Yo aya deui lagu ngantosan waleran. Ngantosan waleran butuh kepastian boh lalaki boh awewe da sarua ya, atuh. Leres kakanten. Pajarkeun teh awewe membutuhkan kepastian lalaki ge butuh nya. Kanten atuh. Awewe butuh validasi, lalaki butuh validasi. Butuh. Nya nu matak teh oge. Awewe butuh perhatian, lalaki butuh perhatian. Awewe butuh duit, lalaki butuh liurna. Bagian liurna we lalaki. Siapa ayo nama pan dunia itu pan bertambah ayo nama. Kalau dulu harta tahta wanita, kebutuhan teh ayo nama harta tahta wanita HP dan kuota. Beres. Tapi sekarang nambah lagi ya. Nambah deui naon. Kan kalau dulu harta tahta wanita sekarang nambah lagi. Naon? Harta tahta wanita Lajada dan Tokopedia. Oh. Kawar ieu barang ngapa teh COD we. Heeh, COD we hayoh nya. Kerajang kuning, kerajang kuning. Check out. Nya, di check out. Di check out, di check out. Ulang lah adinya. And the check out. Pinggir jurang wae teh. Sok atuh. Tong sok ka mana karep ah. Tong kitu sia teh. Sia atuh buru-buru atuh. Ayo tadi nyawa. Siapa? Ngantosan waleran laguna di mana teh? Bo, Rul. Di Ujang Coploknya. Pangresana Bapak Ujang Coplok. Wah, luar biasanya. Ayo nama ngaraek, ayo nama lagu-lagu teh euy. Alhamdulillah. Lagu-lagu Sunda teh. Lagu-lagu Sunda teh langsung mengudara ieu namanya. Ulah eleh ku urang Jawa. Lagu Sunda oge kudu nga nasional. Leres. Malahan kudu internasional. Oh. Doa amin Kang beres kapayeun namanya. Siap ah ku payuna mah insyaallah nya. Siap atuh Kang. Nya Ramadan tibra ge kamari usumnya. Bener. Ke jang. Saya teh budak nu hajak nyoki bot teh. Bangor bisanya. Bener. Ari rek isarekan anu hajat nu mayar ka aing. Ampun. Teu para rugu akeun bae bebas keuneu budak nu hajat teh bae.
Singrineh kan bae. Para bot rusak lima ge bae paduli. Aje tripod babalata ge bae. Antep bae antep tripod kaki ihan ucing bae we lah. Hangseun sakedengkeun teu naon sawios. Heeh alah. Siap ah. Sok ngantosan waler. Mudah-mudahan nepi ya lagu kemanehna do, gereng. Siap-siap, mudah-mudahan. Hai aring mas sebagai si bontot budak bungsu selalu mendukungkan cepot. Nuhun. Mendukung, mensupport. Cinta kuring es tuker salira, muarek udara subaya, anu mawi gelis ulah rek cangcaya, cinta akang muarek udara sulaya. Akang anut diikrarkeun mugi wae tong disapirakeun. Akang bener cinta, akang bener nyaha, cinta akang lain cinta pupulasa. Di
Aduh, kunjung-kunjung cerik weh. Lamun geus kadenge manehna nampi urang heuh dewek hayang ka manehna hayang kari mikiran cincinna sadaya rulang teh. Lierna mikiran hajatna kan. Kari babawaanna. Can simutna. Can sprene. Da sempre teh pan kudu ganti 3 poe sakali. Minimal ari anyar mah biasana kitu. Heeh, aya keur anyar kawin mah nya. Sapoe teh 3 kali ngagentri spray teh. Ngaganti spray. Nya belih mengkrak. Kena engga diwasuh kan. Geus keun bae da ngaranna ge panganten anyar. Aye panganten anyar mah keur geugeut-geugeutna. Geus sataun masing belewer tah. Nah eta. Naon cak sing belewer? Piring. Da parasea dodar. Hayu akan cepot. Naon teh menghabiskan dulu. Menghabiskan naon? Sebelum kawin orang menghabiskan sabun bareng aja. Ulah. Gelo, ada sih, segera yang gitu.